Sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan yatma'innu biha qulubuna wa ta'fa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni wa tukrimuna biha bis sa'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tughfiru biha amwalana wa ashabana wa talamidana wa atba'ana wa adiyafana wa tarzuqana Allahumma tamama ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumin tasharrufil khalaiq wa ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Hikmah sabaraha 104. Atas ahbiul atasnya 205. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah nomor 205. Mangga orang baca bebarengan. Anwarun udzina laha fil wusuli wa anwarun adzina laha fid dukhuli. Anwarun yaiku piro-piro cahaya. Udzina kang den izinan laha kadue ieu anwar opo fil wusuli tumeka. Wa anwarun lan yaiku piro-piro cahaya. Udzina kang den izinan lahu kadue ieu anwar laha kadue ieu anwar opo pidukhuli manjing. Naon cenah? Ya. Di dieu aya nu pernah ngora? Aya nu ngora keneh? Coba mana nu ngora keneh? Nu disebut ngora teh man lam yatajawazit talatin, jelema anu can lewati umur 30 eta naon keneh? Ngora keneh. Ketika kita muda pasti pernah mengalami ada yang namanya PDKT. Pernah? Apa sih keneh? Wah, halus itu. Ketika seseorang pemuda akan mendekati perempuan, itu tidak langsung mendekati setiap perempuan, tapi pilih-pilih. Dipilihan heula. Lamun aya awewe geus boga kabogoh, kira-kira di deketan moal. Tapi lamun awewe na jomblo keneh, encan laku, can aya nu ngadeukeutan, masih terbuka untuk umum, kira-kira sang laki-laki akan mendekati tidak? Nah gitu oge urang dina ketika rek narima kana cahaya kamakrifatan ti Gusti Allah. Seorang wanita yang sudah memiliki pasangan, di lain pihak ada laki-laki yang ingin mendekatinya. Sebutlah contohlah, caritana aya hiji awewe ngaranna si Ici, awewe ngaranna si Ici. Di lain pihak aya jelema ngaranna si Ujang, ngaranna ternyata Ici ini sudah memiliki tambatan hati, pelabuhan jiwa. Saha ngaranna? Udin. Geus boga kabogoh ngaranna Udin. Teu apaleun si Ujang teh kana yen si Ici teh geus bogaeun kabogoh. Dideuketan ku si Ujang teh si Ici nu geus boga kabogoh ngaranna sa? Udin.
Jadi aya awewe ngaran Ici boga kabogoh ngaranna Udin di deketan ku lalaki nu ngaranna Ujang di deketan peuting di SMS. Di SMS tadi balas WA, lanjutkeun di WA. WA tadi balas telepon, di deketan teu apaleun si Ici teh geus boga naon? Kabogoh. Teu boga geus bogaeun kabogoh der. Cunduk kana waktu ninggang kana mangsa waktu yang dinanti-nanti telah tiba data saatnya. Dia omongkeun ku Ujang, ngomong Ujang ka Ici, "Ci, sebenarnya mah aing SMS-an, nga-WA-an ka maneh, nelponan maneh teh aya maksud hate. Maksud hate kumaha aing bogoh ka maneh." Maksud tujuan dari Ujang menyampaikan perasaan yang bersemayam dalam jiwanya tersampaikan tidak kepada Ici? Tersampaikan tidak? Icina jadi nyahuun teu yen Ujang teh bogoheun. Nyahuun. Tapi dikarenakan Ici sudah memiliki pasangan, saha ngaranna teh? Apakah perasaan itu gayung bersambut diterima moal ku Ici? Moal, sabab menjaga perasaan. Begitu juga cahaya kamakrifatan ti Allah. Anwarun, ada beberapa cahaya. La udzina laha fiul usul. Sebetulnya cahaya itu sudah datang ke kolbu kita. Hanya udzina laha fil usul, diizinkeun laha eta pikeun si cahaya naon al usul fil usuli datang. Ada beberapa ya cahaya dari Allah, limpahan dari Allah yang sudah datang sampai ke hati tapi belum masuk ke dalam hati. Siga tadi teh maksud hati Ujang, tujuan Ujang mengucapkan I love you ka Ici tersampaikan, tapi cintanya tidak bisa disambut. Cintanya bertepuk sebelah tangan. Aya cahaya ti Gusti nepi nama ka kolbu, ngan teu asup ka jero kolbu. Wa anwarun udzina laha fid-dukhuli. Dan ada beberapa cahaya yang dia bukan hanya sampai tapi juga bisa masuk ke dalam kolbu. Contoh deui, hiji awewe ngaranna Ici, hiji lalaki ngaranna Udin, nu kadua ngaranna Ujang. Ici teh boga papa teh galak, materialistis, nu ditempona teh dunia. Hiji waktu Ici teh ternyata awalnya teh geulis pisan. Seorang wanita yang cantik rupawan. Loba nu ngadeukeutan, loba nu mika bogoh, banyak yang ingin mendapatkan hatinya, banyak yang ingin mendapatkan jiwanya dan bisa memeluk tubuhnya. Di antara orang yang mendekatinya ada seorang laki-laki namanya Udin. Udin mah santri, gawe teu boga, banda teu boga, pagawean can jelas, penghasilan can puguh, bogoh ka awewe nu ngaranna Ici, sedengkeun bapana Ici eta materialistis nu ditempona dunia, hedonis. Datanglah Udin, nanamu manjang, ulin, apel ka Ici, teu naik mobil, teu naik motor, datangna dengan berjalan kaki. Kasep mah kasep ngaran Udin teh. Kan kulantaran datangna lempang teu mawa kendaraan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bade ka saha? Bade ka Ici. Ari Ujang saha? Udin. Kenal di mana jeung Putri Abdi? Tuju pasaran Hikam. Kira-kira lamun boga jelema boga sifat materialistis, nempo tamu datang teu babawaan, teu make kendaraan, ditarima atau moal? Ditarima atau moal? Nepi mah nepi teu nanamuna. Nepi tapi ditarima moal. Diasupkeun ka jero imah moal. Tapi lamun nu datang ganti poe datang. Lalaki deui ngaranna Ujang. Ngan datangna iman teu leumpang. Make mobil Rubicon, make mobil Pajero, naon lah mobil atau make motor biasa. Datang, oh iya, geus mah ganteng, boga mobil, pokokeun ka anak aing lamun aing
anak aing dikawinkeun ka manehna sigana taun hareup teh jadi aing berangkat haji. Berangkat haji ngorbankeun anak. Giliran anu beunghar mah begitu nanamu ditarima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak punten manawi leres Ibu Mina Icih muhun. Ari ujang kasep teh saha? Abdi mah Udin. Kenal di mana? Udin Agrog. Keur iraha? Kamari pasaran Hikam. Bade naon ka dieu? Abdi teh tos aya janji kamari teh sareng Neng Icih. Dina handphone yen abdi piwarang ka dieu. Oh mangga jang lebet we. Mungkin ku Bapak di sahuran Icihna. Beda perlakuan. Nah begitu juga cahaya dari Allah. Ada cahaya dari Allah itu yang sebetulnya sudah mau, sudah sampai ke dalam hati, tapi hanya sampai saja, tidak sampai masuk. Ada juga cahaya dari Allah, bukan hanya sampai, tapi juga masuk, meresap ke dalam qalbu. Gitu. Terus, rubbama warodat alaikal anwaru fawajadatil qalba mahsyuwan bisuwaril athari fartahalat min haitsu nazala. Ieu mah pagawean jelema jomblo ieu. Urang mah moal waka kana non ngaranna usul-usul aing macan nepi ka dinya mah. Geus kana bubukuhan we heula. Kali deui rubbama warodat alaikal anwaru fawajadatil qalba mahsyuwan bisuwaril athari fartahalat min haitsu nazalat. Rubbama warodat, rubbana li takfir, rubbama warodat akeh temenan, warodatu meka alaika ingatase sira opo al anwaru piro-piro cahaya kamakrifatan. Pawajadat maka nemu ieu anwar al qalba ing qalbu mahsyuan ingkang den kebeki, mahsyuan ingkang den isi bisuwaril athari kalawan piro-piro rupa piro-piro makhluk. Fartahalat maka budal atau maka lunga ieu anwar min haitsu nazalat saking sakira-kira teka ieu anwar. Pak, Lur, lamun urang ngadeukeutan awewe nu jomblo kene atawa awewe nu geus boga kabogoh. Langi, lamun urang ngadeukeutan awewe, kalau kita mendekati perempuan, yang kita dekati itu perempuan yang masih sendiri atau yang sudah memiliki pasangan? Yang masih sendiri. Masih sendiri. Bagaimana ketika kita akan mendekati seorang perempuan, urang teh rek ulin ka imah awewe, urang teh rek ngajak ngobrol jeung hiji awewe. Ternyata setelah kita capek-capek jauh datang dari rumah kita menuju rumah sang wanita, ternyata di rumahnya itu sudah ada laki-laki lain, kapilaan ku batur. Kira-kira urang bakal diteruskeun moal eta apelna. Langi, kita akan mendekati perempuan. Ternyata setelah kita sampai ke rumahnya, di rumahnya itu sudah ada siapa? Laki-laki lain yang mendatangnya itu lebih datang dulu daripada kita. Kira-kira apakah apel orang bakal dilanjutkan atau mual? Lanjutkan mual. Lamun laki-laki sejati mah mual. Terkecuali lamun laki-laki nanggeus eueuh di pilihan eta, pokona kudu kasih eta. Mual. Pasti ketika kita akan mendekati perempuan, ternyata perempuan tersebut sudah bersama dengan orang lain, maka kita akan pergi dari tempat kita datang. Begitu juga kita kepada Allah. Begitu juga kita dengan Allah. Rubbama warodat, seringkali rubbama warodat alaikal anwaru. Seringkali cahaya dari Allah itu sudah akan datang kepada kita, sudah akan meresap ke dalam kolbu kita. Tapi pawajadatil qalba mahsyuwan bisuwaril athar. Tapi ternyata ketika Allah ingin mendekati kita, dalam hati kita sudah ada hal-hal yang lain. Geus aya mobil, geus aya emas, geus aya sawah, geus aya wik-wiu.
fartahalat min haitsu nazalat, karena kalbu kita sudah terisi oleh orang lain, karena kalbu kita sudah terisi oleh hal lain, maka cahaya yang tadinya sudah datang ingin masuk, ingin diam, ingin bersemayam, dia pergi kembali karena tempat yang harusnya dia isi sudah diisi oleh orang lain. Dia menyambung karena lagu non ngerna armada uker booming, harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia, harusnya yang aku yang kau cinta dan bukan dia, harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Terus nondi podoi. Nah, eta ulah aja lemah wae. Kuduna mah cek Gusti teh geus rek ngadeukeutan ka urang. Pas rek ngadeukeutan urang teh ternyata dina hate urang teh aya mobil, aya awewe, aya imah, aya sawah, datang moal Gusti ka urang. Balik deui cek Gusti teh, harusnya aku yang di sana. Kuduna mah aing nu di jero hate maneh teh. Harusnya aku yang di sana. Dampingimu dan bukan dia. Lain batur aing. Terus harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta. Kuduna mah maneh teh lain bogoh ka dunia, lain bogoh kana sipik, lain bogoh kana piksen, bogohna teh ka aing. Cek Gusti teh. Ieu mah benang pisan sih kana teh nya euy. Masyaallah, ku eta lagu armada eta bisa eta ditebuskeun ka Gusti. Harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih dari kuduna mah cek Gusti teh. Maneh kuduna mah leuwih nyaho. Aing teh lebih bogoh ka maneh. Ieu mah maneh malah bogoh ka mana? Bogoh kana mobil. Harusnya kau tahu bahwa cintaku lebih darinya. Terus poho deui aing gitu. Dasar teu beuki nyanyi lah. Apa lagu eta teh keur kamari we bulan naonnya? Bulan Februari asalna. Keur di kampus di Universitas Muhammadiyah. Aya non ngaranna aya konser lah, nonton saeutik mah. Panghareupna deh. Jadi apal. Nah, begitu juga pandongeng keur peuting teh Kang Haji. Kuduna Allah itu sudah menciptakan satu tempat dalam diri kita yang dinamakan kolbu. Kudu nama dina kolbu teh itu adalah tempat, hotel, kamar, nunggus di booking ku Gusti Allah. Jauh-jauh hari sudah di booking. Toh Allah yang menciptakannya, diciptakan ku Gusti. Kudu nama dina jero hate teh kolbu. Di jero hate teh Allah. Da Allah nu nyiptakeunana. Kari-kari ku urang. Kamar nunggus dipesen, kamar nunggus di booking ku Gusti Allah. Di asupan hiji ku lauk asin. 2 diasupan ku budak cirik anu bari keur BAB. Diasupan deui ku para perkara-perkara dunia nu bau cek Gusti Allah. Allah nu tadi geus rek asup karena sudah dipenuhi itu semua kabur Allah balik deui. Aing geus hanas teh geus ngadeuketan si eta tapi ternyata dalam hatinya bukan ada aku, yang ada adalah orang lain. Begitulah kurang lebih. Nah, maka kumaha tuh carana supaya orang bisa menang cahaya kamakrifatan ti Gusti Allah. Ayo hasalik. Fariqol baka minal aghyari tamla'uhu bil ma. Ayanu tamla'u ayanu yamla'u eta teh. Fariqol baka minal aghyari tamla'uhu bil ma'arifi wal asror. Saya lebih enaknya yamla'u. Farig ngosongaken sira kolbaka ing kolbu sira minal aghyari saking pira-pira makhluk, yamla'u maka bakal ngebeki Allahu ing ieu kolbu bil ma'arifi kalawan pira-pira kamakrifatan wal asrori lan pira-pira rahasia. Bagaimana kan cek tadi teh cahaya Gusti teh geus rek datang ka saha? Ka urang, tapi ternyata dina jero kolbu urang teh aya naon?
Aya makhluk, aya mobil, aya naon deui? Aya emas, aya naon deui? Aya sawah, aya naon deui? Aya imah badag, aya kabeh dina hate urang aya nu kitu. Hayang nu kitu, meunang boga nu kitu, meunang. Langit, hayang boga mobil, hayang boga motor, naik haji, imah badag, meunang teu? Ning teu bangun tepat yakin, meunang teu? Meunang. Ngan diteundeuna di dunia, dina leungeun we. Ulah diteundeun di mana? Hate, meunang teu? Ayat Quran dina Al-Qur'an nyebutkeun ya ayyuhalladzina amanu la tamlikud dunya. He jelema-jelema anu iman ulah ngamilik maneh kana dunia. Ayat nu kitu. Berarti kita boleh memiliki itu semua. Tapi dimilikinya simpannya jangan dalam hati. Cukuplah kita genggam di dalam tangan kita. Ulah sampai diteundeun ka bawah dina jero hate. Karena mengapa? Karena kalau itu semua kita masukkan ke dalam hati, karena kalau itu semua dimasukkan ke dalam kolbu, Allah yang tadinya sudah mendekat, cahaya Allah yang sudah hampir sampai, tapi ketika sampai ternyata sudah ada orang lain, cahaya itu pergi kembali. Kumaha atuh carana supaya eta cahaya begitu datang asup henteu balik deui? Maka farig, kosongkanlah olehmu kolbaka, kolbumu, minal aghyari, tina rupa-rupa makhluk. Kosongkan hatimu, kosongkan kolbumu dari bayangan-bayangan makhluk. Da lain mobil anu asup ka jero hate ngalamuna. Aing lamun boga sipik, aduh. Isuk-isuk di 8, jam 10 mawa ka Bogoh, jam 11 mawa pamajikan kadua. Ngalamuna anu aya. Lamun aing boga emas 30 kilo we beunghar aing. Mal kudu gawe 10 tahun. Aya teu emasna. Eueun ayana naonna? Ngalamuna. Cukup diteundeun di mana? Di hate, ulah diasupkeun ka jero kolbu. Cukup diteundeun dina leungeun, ulah diasupkeun dina jero kolbu. Punten salah. Farig. Supaya kumaha supaya cahaya itu masuk, maka fariqol baka minal aghyar, kosongkeun kolbumu, kosongkeun hatimu minal aghyari, dari semua bayangan-bayangan makhluk lain. Mobil anu asup tapi ngalamun tentang mobil anu asup, lain iman anu asup ka jero hate tapi ngalamun boga imana nu asup dina jero hate. Ketika kolbumu sudah kosong dari itu semua, ada ruang terbuka, yamla'uhu bil ma'arifi wal asror, maka Allah akan mengisi kolbumu dengan cahaya, maka Allah akan mengisi kolbumu dengan rahasia yang Allah berikan kepada orang lain dan juga Allah berikan kepadamu. Malah kadang-kadang Allah mere anugerah ka hate urang, kana kolbu urang, karena anugerah anu teu dibikeun ka batur tapi dibikeun ka urang. Hayang bisa aya ilmuna, siap ngalaksanakeunana. Kumaha carana ngosongkeun kolbu? La ilaha illallah, la mahbuba illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la mahbuba illallah. Teu aya pangeran kecuali Allah, teu aya pangeran kecuali Allah, maksudna la mahbuba illallah, teu aya perkara anu layak dipika bogoh, teu aya perkara anu layak dipika resep, teu aya perkara anu layak dipika hayang illallah kecuali Gusti Allah. Wala matlu la ilaha illallah, la matluba illallah, tidak ada perkara yang layak untuk dicari, tidak ada perkara yang layak untuk didapatkan, tidak ada perkara yang layak untuk diraih illallahu, kecuali Allah. Yang harus dicapai, yang harus digapai, yang harus ditemui adalah Allah, bukan yang lainnya. Terus la tastabti min hunnawala walakinis tabti min nafsika wujudal ikbali. Kali deui, la tastabti min hunnawala walakinis tabti min nafsika wujudal ikbali. Allahu akbar. Anjeunna bukan bae Allahu akbar na tuh. Oga tanalah. La tastabti, aja nganggap, aja nekadaken kendor siro
minhu saking Allah annawala ing limpahan walakin istabti lan tetapi nekadaken kendor siro min nafsika saking awak siro wujudal ikbali ing tinemune madhep. Caritana aya hiji awewe ngarana Ici boga kabogo ngarana Ujang. Saha ngarana awewena? Ici boga kabogo ngarana saha? Ujang. Ujang teh nelepon cih. Urang rek ulin ka imah maneh. Gae. Menang teu menang. Tapi lamun aing ulin ka imah maneh dibere naon? Tenanglah. Salila kolot aing eueuh mah ku aing ditangkep, ku aing dicium, sok maneh hayang naon dibere ku aing. Cek saha teh? Ulangi. Ada seorang perempuan, namanya siapa? Ici. Punya kekasih namanya siapa? Ujang. Cek Ujang, kata Ujang ke Ici, "Ici, saya mau kemana? Mau ke rumah kamu. Tapi kalau saya mau ke rumah kamu, nanti saya dapat apa? Menang nyium teu aing ka maneh." Cek Ici, "Boleh." Menang nangkep teu aing ka maneh? Boleh. Menang nindihan teu? Engke wakat kata masana. Boleh tidak? Boleh. Akan saya beri apapun yang kamu mau selama orang tua saya belum datang. Emang orang tua kamu kemana? Lagi liburan. Di mana? Di Bali. Kapan pulangnya? Besok. Jam berapa? Jam 12 siang. Selama orang tua saya belum datang, apapun yang kamu inginkan akan saya beri. Tapi lamun kolot aing geus datang mah hampura, 1000 hampura. Moal bisa merena naon, bisa panggil hungkul. Kira-kira kabayang teu? Pernah ngalaman? Macam-macam lah anu ngalaman anu henteu. Bae. Ternyata berangkatlah si Ujang ke mana? Ke rumah Ici. Ternyata di tengah perjalanan ari mangkat nama isu keneh jam 7. Ternyata karake nyampe kota Sukabumi macet parah, maju teu bisa, mundur teu bisa. Macet parah, aduh ieu kumaha. Sampai jam 10 teh masih aya keneh di mana? Di kota. Sedengkeun bapana Ici teh datang teh jam sabaraha? Jam 12. Aduh kumaha ieu. Akhirnya jam 1 berang. Sampailah Ujang ke rumah Ici. Bapak nangis naon? Saya datang jam sabaraha? Jam 12. Panggil teu jeung Ici. Bisa ngobrol teu jeung Ici. Tapi tapi hal yang dijanjikan oleh Ici itu sampai tidak? Bisa didapatkan oleh Ujang tidak? Tidak. Kenapa tidak bisa didapatkan? Bukan karena Ici yang tidak mau memberikan, tapi karena telatnya datang siapa? Tapi dikarenakan Ujang telat datangnya. Andai kata datangnya lebih cepat saja 5 menit, menang moal nangkep, menang moal nyium, menang. Begitu juga kita kepada janji dari Allah. La tastabti minhun nawala. Jangan pernah kau anggap janji dari Allah itu telat datang. Urang ngamalkeun waqiah beres asar 14 kali, peuting 40 kali, beres 40 poe 40 peuting. Geuningan kieu geus berean ngaranna. Geus ngamalkeun wikri 2 waqiah teh kieu keneh. Mobil can kabeuli, munggah haji acan. Geuning Allah teh ongko janji tapi lambat. La tastabti minhun nawal. Jangan pernah kau anggap anugerah dari Allah itu telat datang. Walakin istabti min nafsika wujudal iqbal. Bukan anugerah dari Allah yang telat datang, tapi kamunya yang telat menghadap. Ulangi, bukan anugerah dari Allah yang telat datang, tapi kamunya yang telat menghadap. Ulangi, bukan anugerah dari Allahnya yang telat datang, tapi kitanya yang telat untuk menghadap kepada siapa? Pada Allah. Kira-kira ke arti itu? Sehingga tadi teh lain icinan umum mere, lain hayang mere. Hayang mere. Ngan kulantaran Bapak Inggris datang.
Tuh bisa mirip, bukan aku yang tidak mau memberi itu semua padamu Ujang, tapi karena kamu telat datang, aku nggak bisa ngapa-ngapain. Arti, wah paling ngamerana pang pelem-pelem nasi kana tilamun kana bobogohan. Tapi bisa panggil keneh teh eta Ujang, sekalipun tuh bisa eta, bisa panggil keneh teh. Apa sih yang membedakan adanya Bapak Ici, tidak adanya Bapak Ici? Sensasi dan momennya yang beda. Ngobrol duaan, kolot, jeung ngobrol Pak jeung kabogoh aya kolotna. Ngeunah keneh mana? Ngeunah keneh, kolotna. Wah, kumaha we? Bebas. Ari aya Bapak nama Ujang salamna Ujang, orang mana? Tunggu lah ari aya kolot nama. Ari duaan mah, henteu we saling Yang bedanya itu apanya? Sensasinya. Apa yang beda? Sensasi. Tenyong sensasi deh. Momen itu tidak bisa diulang. Terus lima ngulang-ngulang unggul. Hukukun fil awqati yumkinu qada'uha wa hukukul awqati la yumkinu qada'uha ilma min waqtin yaridu illa walillahi alaika fihi haqqun jadidun wa amrun akidun fa kaifa taqdi fihi haqqo ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Kali deh, hukukun fil awqati yumkinu qada'uha wa hukukul awqati la yumkinu qada'uha idma min waqtin yaridu illa walillahi alaika fihi haqqun jadidun wa amrun akidun fa kaifa taqdi fihi haqqo ghairihi wa anta lam taqdi haqqallahi fihi. Hukukun utawi piro-piro hak fil awqati ing dalam piro-piro waktu yumkinu ka iku kongan apa qada'uha ngodowane ya hukuk. Tapi wa hukukul awqati utawi piro-piro hake piro-piro waktu iku la yumkinu ora kongan apa qada'uha ngodowane ya hukukul awqat karena ma ora min waktin min zaidah wa zida fi nafin wa sibi fajar nakiratan kamali bagin min mapat karena ma ora min waktin utawi waktu illa walillahi angin lan iku tetap alaik angin lan iku tetap kadue Allah alaika ing atase sira bihi ing dalam ieu waktin hakun utawi hak jadidun kang anyar wa amrun lan urusan akidun kang kuat fa kaifa taqdi maka hale boh kaya opo bisa modoan sira fihi ing dalam ieu waktin haqqo ghairihi ing hak liyane ieu wakti wa anta hale utawi sira iku lan taqdi ora bisa modoi sira haqqallahi ing hake Allah fihi ing dalam ieu waktu. Mahalnya momen. Kenapa kalau kita bepergian selalu jepret foto, ini ke Bali jepret, ini ke Mekah jepret, pasaran jepret. Oh, asli jepret ya. Kenapa sih? Karena untuk kenangan. Kenapa kenangan itu diabadikan? Karena momennya itu tidak bisa diputar kembali. Lamun anak-anak itu mah jelema nu keur bobogohan, orang yang sedang pacaran. Ketika awal-awal pacaran manis, resep, jeung kabogoh teh ngobrol, indah, teleponan ti jam 8 sampai subuh, endah we. Ya mau aduh. Ini saya ngalami bobo nelpon ti jam 8 peuting, sampai jam subuh. Subuh karak sare ngaji henteu tinggalkeun. Tapi aku berputing lain kumotola be aku nelpon. Indah. Kenapa sih? Karena dalam setiap momen, setiap waktu itu ada momen dan sensasi yang berbeda. Nah, maka di sini cek di dia hukukun ari rupi-rupi hak. Hak-hak
fil auqati yang terdapat di dalam beberapa waktu yumkinu qada'uha mungkin bisa saja dikodok ditambal di waktu yang lain seperti lamun jelema geus dawam tahajud unggal peuting dawam tahajud kari-kari dina hiji peuting kaberangan maka menang digantian di waktu berang bisa-bisa saja hak-hak yang ada dalam waktu itu bisa saja diganti di waktu lain ayeuna ke salat lohor ditinggalkeun ku urang isukan ge panggih deui jeung salat lohor lamun aya keneh umur. Setiap hal kejadian yang terjadi pada satu waktu itu bisa diganti di waktu yang lain. Tapi wa hukukul auqati la yumkinu qada'uha. Setiap momen, setiap sensasi yang ada dalam setiap waktu itu tidak bisa diputar kembali, tidak bisa diganti di waktu yang lain. Salat lohor ayeuna rasana moal bisa digantian dina kurasa salat lohor isukan. Moal bisa hak yang ada dalam waktu bisa saja diganti di waktu yang lain, tapi setiap sensasi atau momen yang ada dalam setiap waktu itu tidak bisa diganti dan tidak bisa diputar kembali. Karena in ma min waqtin yaridu illa walillahi alaika. Karena dalam setiap waktu yang Allah berikan kepada kita, urang dibere umur teh masa aktif. Siga HP bisa nelepon, lamun aya kartu bisa digunakan selama aktif keneh. Aya pulsana, aya masa aktifna. Bener tuh? Aya pulsana 200.000 atau 3 juta misalkan pulsana, tapi masa tenggang bisa dipakai tuh. Begitu juga kita kepada Allah. Usia yang kita miliki itu adalah masa aktif. Selama usia ini ada, selama ajal ini belum keluar, selama ruh kita masih bersemayam dalam kolbu kita, selama ruh kita masih ada dalam jasad ini, selama itu pula kita memiliki kewajiban kepada Allah. Karena ma'amin waktin yaridu setiap waktu yang datang, setiap waktu yang menghampiri, setiap waktu yang tiba, illa walillahi alaika fihi hakun jadidun. Karena dalam setiap waktu yang datang itu ada hak yang berbeda dalam setiap momennya. Wa amrun akidun, dan urusan yang sangat penting. Fa kaifa taqdi, bagaimana kamu bisa mengganti fihi dalam waktu tersebut hak ghairihi, hak waktu yang orang lain. Wa angtalan takdir, sedangkan kamu tidak bisa belum mengganti hak Allah fihi dalam waktu yang kamu tinggalkan. Contohna ari pasarana mah sarua hikam, nu diajina sarua, tempatna sarua di azainiyah. Tapi momennya itu beda. Kalau sekarang yang ngajarnya bukan uang. Ari nu diajina mah sarua teu. Sarua waktuna bulan puasa sarua teu. Tempatna di azainnya sarua teu. Tapi momen sensasi yang dirasakan oleh peserta, oleh kita semua itu akan berbeda karena beda waktu. Keur baheula mah ua teu kieu pinuh. Teu kieu. Momennya beda. Dalam setiap waktu itu ada momen yang berbeda, beda karena momennya berbeda-beda, tidak bisa diganti dengan momen yang lain. Karena itulah momen yang kita alami kadang sedikit banyak kita abadikan untuk menjadi kenangan di masa tua. Idma min waqtin yaridu, karena setiap waktu yang Allah berikan kepada kita, illa walillahi alaika, kecuali bagi Allah alaika kepada kita, fihi hakun jadidun, ada hak yang baru yang harus kita tunaikan. Siga kieu lamun urang ayeuna ninggalkeun salat lohor, ari salat lohor mah bisa ditinggalkeun, bisa digantian di waktu nu bakal datang, di waktu sejen. Tapi saat hak Allah kepada kita yang menjadi kewajiban kita untuk beribadah kepada Allah itu tidak bisa diputar kembali. Dalam setiap saat kita memiliki kewajiban zikir, fikir kepada Allah. Kalau kita tinggalkan zikir itu pada saat ini, maka zikir tersebut tidak bisa kita lakukan di waktu yang lain. Karena zikir sekarang akan beda rasanya dengan zikir di waktu yang lain.
Berpikir sekarang akan beda hasilnya dengan berpikir di masa lain. Wa amrun akidun, dan ada urusan yang penting. Fa kaifa taqdi fihi haqqa ghairihi. Bagaimana kamu bisa mengganti hak waktu yang kamu tinggalkan. Wa antalam taqdi haqqallahi, sedangkan kamu tidak bisa memenuhi hak Allah fihi dalam waktu tersebut. Rekuma lamun urang taswib teh taswib karena maka jadi syaitan. Cek setan teh kewe atuh salat mah ke kita manggide salat lohor mah sukan ge panggih deui jeung naon aya bab kodo karunya jangan musonib dipake-pake acan mah hambur cenah hambur tinta jeung naon ini tah ngulur waktu. Jawabnya memang salat zuhur itu nanti akan kita temukan kembali kalau kita masih ada usia. Tapi kalau waktu yang ini kita tinggalkan tidak diisi dengan zikir, maka bagaimana kita akan mengganti di masa yang akan datang, di waktu berikutnya. Sedangkan setiap waktu itu ada haknya. Kita isikan waktu ibadah sekarang dilakukan di masa depan, dilakukan di jam 2 misalkan. Maka ibadah yang harusnya kita lakukan di jam 2 mau dipindahkan kemana? Entah kula sok ngulur-ngulur waktu. Terus ma fata min umrika la iwadalahu wa ma hasola laka minhu la qimatalahu. Ma utawi perkara fata kang korot yusima min umrika saking umur sira iku la iwado ora gaganti iku tetep lahu kadue ieu ma. Wa malan utawi perkara hasola kang hasil ieu si ma laka kadue sira minhu saking ieu Allah iku laki mata ora harga iku tetap lahu kadue ieu ma. Karena waktu itu tidak bisa diputar kembali, tidak bisa diganti kembali, tidak bisa diulang kembali, maka ma fata min umrika la iwadolah. Setiap masa yang sudah kita lalui, setiap momen yang sudah kita lampaui, setiap masa yang sudah kita lewati, min umrika la iwadolah, itu tidak bisa diganti dengan hal apapun. Tidak bisa diganti dengan hal apapun. Urang kamari kaberangan salat subuh. Ari salat subuh nama bisa digantian ku salat subuh deui di kodoan, tapi waktu anu dilewatkeuna bisa digantian henteu. Tidak. Masa yang lewat itu tidak bisa diganti, tidak ada penggantinya. Wa ma hasala laka minhu la qimatalah. Setiap apa yang Allah berikan kepada kita la qimatalah, itu tidak ternilai harganya. Umur berharga henteu, panon jeung nempona berharga henteu, ceuli jeung ngadengina berharga henteu, irung jeung ambeuna berharga henteu. Bisa dibayar ku duit. Mang kadiekeun panonna 2, waing bayar 1 triliun daek teu. Mending boga duit 1 triliun teu boga panon, atau mending boga duit 1 triliun tapi teu boga panon, atau mending boga panon hungkul tapi teu boga duit. Mending boga panon tapi teu boga duit. Perkara disebut mahal. Satu hal dikatakan mahal selama masih ada nilainya. Geus aya keneh hargaan mah murah. Setiap hal dikatakan murah, setiap hal selama masih ada harganya itu namanya murah. Mobil sakumaha mahalna ari aya hargaan keneh mah, aya bandrolan keneh mah murah atau mahal? Murah. Nu mahal mah benda, hal, anugerah, limpahan, karuniati Allah anu teu bisa dibayar. Panon bisa dibayar teu. Lamun urang kudu mayar ka Gusti Allah sabaraha juta, sabaraha miliar urang kudu mayar ka Gusti Allah. Sok sia Gusti, abdi hayang artos anu seueur, Allahumma rzuqni rizqan halalan thayyiban Gusti. Abdi hayang rezeki anu halal tur anu rezeki tu anu seueur tulah halal. Wayahna ulah saeutik sing loba kumaha jadi pangeran teh bisa diatur. Ieu teh jadi pangeran teh urang atau maneh cik Gusti Allah teh. Kadenya Gusti abdi aing hayang rezeki anu loba, ulah saeutik. Awas amun saeutik moal ditarima.
Setiap hal yang diberikan oleh Allah kepada kita itu tidak bisa dinilai dengan harga, tidak bisa dinilai dengan dolar, tidak bisa dinilai dengan rupiah. Karena itu seperti mata dengan melihatnya, para miliaran itu, telinga dengan mendengarnya, hidung dengan menghirupnya. Itu tidak bisa dibayar. Daripada ayeuna urang boga mobil, boga sawah lega tapi teu bisa nempo, aya manfaatan boga sawah. Iya harta mah loba, tapi itu bisa ngadenge. Ku jalma diledek atau dimuliakeun. Dimuliakeun asa eta mah beunghar ongkot tapi bonge misalkan. Keukeuh we, tetap apapun yang Allah berikan kepada kita itu nu dibikin ka urang teh eta teh geus teu kudu dipentah heula. Urang butuh ningali ku Gusti dibere panonna, panonna jeung bisa ningali. Pernah nyukuran panon teu? Aya dulur urang non ngaranna penglihatannya itu kurang jelas ada? Ada tidak? Ada. Urang pernah nyukuran panon teu? Allahu Akbar eta. Pernahkah kita mensyukuri nikmat telinga kita? Gusti nuhun, abdi tos dipasih. Saya telah diberikan telinga dan mendengarnya. Bagaimana jadinya saya kalau saya diberikan telinga tapi tidak bisa mendengar? Mungkin saya tidak bisa mendapatkan ilmu. Mungkin saya tidak bisa belajar. Kumaha komo? Lamun teu dibere ceuli Gusti nuhun geus diberean ceuli jeung ngadengena. Gusti nuhun geus diberean ceuli. Lebih bersyukur lagi. Gusti nuhun geus diberean irung. Gusti nuhun geus diberean letah. Coba lamun urang eueuh letahan teu bisa ngarasakeun amis, teu bisa ngarasakeun asin jang saja benar, berarti letah teh lebih mahal daripada mobil. Letah teh lebih mahal daripada duit 1 triliun. Letah teh lebih mahal daripada segala perkara anu ku urang dipikah hayang, sabab Allah sudah memberikan itu semua tanpa kita minta. Setiap waktu yang kita sudah lewati tidak bisa diganti, dan setiap hal yang Allah berikan kepada kita itu tidak bisa dibatasi oleh angka nominal uang. Itu bisa, tidak ternilai harganya. Teruslah. Lila. Ma'ahbabta syai'an illa kuntalahu abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Kali deui barang ma'ahbabta ma'ahbabta ora wis demen sira syai'an ing sawiji-wiji illa kunta angin ono sira lahu kadue ieu syai' iku abdan hamba. Wa huwa utawi ieu Allah iku la yuhibbu ora demen Allah antakuna ing yen ta ono sira li ghairihi kadue liyane Allah iku abdan hamba. Cung ngeboga kabogoh angkat tangan nu can kawin ieu mah. Angkat tangan. Atuh ngap. Coba atau jujur. Puasa pancung nu can kawin, nu keur bobogohan keneh, nu keur PDKT keneh. Aya? Cing kira-kira lamun urang di SMS ku kabogoh, AA ka dieu datang moal. AA hayang cilok, ih dibelikeun moal. AA perusahaan neng CF dibelikan moal. Moal? Ah, teu lain bogoh gitu mah. Cek Kanjeng Nabi sidqul mahabbah salatu khisolin cenah. Tanda kesungguhan cinta seseorang kepada satu hal, salatu khisol ada 3. 1 ayahtaro kalama habibihi ala kalami man siwahu. Kalau orang benar-benar cinta itu tandanya ada 3. 1, kalau orang benar cinta, dia akan lebih cinta, lebih suka ngobrol, nelepon, berbicara, bercengkrama dengan kekasihnya daripada berbicara, ngobrol dengan orang lain.
Lamun urang keur bobogan nelpon di jam 8 peuting sampai jam 8 isuk teh anteng teh sugan di babaturan di kobong teh geus satu ganeng paduli teuing aing kabogo aing pulsa aing nu ngomong aing nu teu bisa sare aing adeukeun mana jadi kambing congeng we paduli teuing rek batur ngomong naon akan lebih memilih berbicara dengan sang kekasih daripada berbicara dengan orang lain. Wa ayyah taro mujalasata habibihi ala mujalasati man siwa. Kedua akan lebih cinta, lebih suka, lebih resep karena duduan bersama dengan sang kekasih daripada babarengan jeung batur. Ning coba we temponan ngaranna kalakuan budak sakola ayeuna. Lain budak sakola lah. Ayeuna we urang lah. Nu keur bobogohan keneh sok. Lamun keur bogo teh nelpon teh resep ditelus dipepet terus sampai ke 24 jam kawin encan tapi deket. Buka bareng, taraweh bareng, sahur bareng. Padahal can kawin. Kurang make kitu sabab bogo. 2. Nu katilu ayyah taro ridho ahabibihi ala ridho iman siwahu. Lebih memilih untuk mendapatkan ridho dari sang kekasih daripada mendapatkan ridho dari orang lain. Paduli teuing ceuk batur butut, paduli teuing ceuk batur goreng, paduli teuing ceuk batur teu ecreug, paduli teuing ceuk batur teu ngeunah kangaranna, paduli teuing batur amek. Yang penting kekasihku bahagia, yang penting kekasihku rela, yang penting kekasihku rela dan yang penting kekasihku ridho kepadaku daripada aku mengharapkan ridho orang lain. Yang penting kekasihku lebih ridho kepadaku. Paduli teuing batur amek, nu penting mah kabogo resep gitu lah. Jadi cirina tilu, lebih resep ngobrol jeung kabogo daripada ngobrol jeung batur, lebih resep ngahiji jeung kabogo daripada ngahiji jeung batur, lebih resep menangkeun ridho ti kabogo daripada karidhoan ti batur. Hadis teh. Kitu oge urang Allah. Kalau kita betul cinta kepada Allah, maka kita tandanya ada 3. Ayyah taro kalama habibihi ala kalami man siwa. Bakal resep keneh maca Quran, bakal resep keneh salat peuting, bakal resep keneh ngalakukeun salat duha. Ngobrol. As-shalatu mi'rajul mu'min. Sholat itu adalah mi'rajnya orang beriman. Ketika kita sedang sholat, maka kita yakini bahwa Allah itu ada di hadapan kita, menghadapi kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek urang, cek Allah ngajawab, "Na'am, alhamdulillah." Ar-Rahmanir-Rahim. Na'am, anar-Rahman, anar-Rahim. Maliki yaumiddin. Na'am, ana maliku yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaya ta'budu wa iyyaya tasta'in. Cek Gusti Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Nahdika ila siratil mustaqim. Nahdika ila siratil mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kunaon make eta aya nu salat gancang. Teu yakin yen manehna teh keur ngobrol jeung Gusti Allah. Lamun urang yakin Allah teh nempokeun pan hadisna jelas keteranganna loba. Ketika kita sedang sholat itu munajat. Ari munajat teh naon? Ngobrol. Munajat teh naon? Bercengkrama, bertatap muka munajat teh. Nu disebut munajat teh naon? Bertatap muka. Jadi kangaran-ngaran bertatap muka siling tempo teu? Urang nempo ka Allah, Allah nempo ka urang. Siga urang yang ngabogoh saling tatap mata, kabogoh nempo ka urang, urang nempo ka bogoh. Hiji geulis mohon akaseh. Gitu oge Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Naam, alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. An'am, anar-Rahman, anar-Rahim. Insyaallah. 2. Ayyah taro mujalasata habibihi ala kalami man siwa. Lamun urang bener resep ka Gusti Allah, maka urang resep keneh ngahiji jeung Gusti Allah, lebih resep ngalakukeun zikir daripada ngobrol jeung batur.
wa ayyahtaro ridho'a habibihi ala ridho'a man siwahu, bakal resep menang karidhoan ti Gusti Allah sok sanajan teu menang ridho ti papada jelema. Nu penting menang bisa ngobrol jeung Allah, bisa bertatap muka jeung Allah, bisa bermesraan dengan Allah, dan bisa mendapatkan ridho dari Allah. Itulah tanda cinta sesungguhnya. Al-mahabbatu asasul ma'rifah wal infatu alamatul yakin wa ra'su maliha at-taqwa wa ribuhal jannah. Nah, ketika kita suka pada satu hal, ici boga ka bogoh ngarana ujang, ici boga ka bogoh ngarana ujang, tiap peting hiji peting ici nelpon ka ujang. Assalamualaikum Ujang. Waalaikumsalam. Bulan gelis naon? Pulsa neng seep tinggal 2000 perak deui. Manawi tiasa hoyong pameserkeun pulsa mungkin digentosan. Hayong nu sabaraha gelis? Tong agung-agung 200.000 we. Siap cenah. Mungkin ku neng digentosan teu kedah neng, teu kedah digentosan teu kedah. Wios eta mah kangge neng we. Sakali. Rek buka puasa jam 5. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju di mana? Nuju di kampus. Keur naon? Tacan keluar teu acan. Urang buka bareng yuk. Bade di mana geulis? Hayu Pak diantar. Hayang di Mami Ungu cenah. Siap. Tong boro ka Mami Ungu, Mami hideung diantarkeun bae. Datang. Kin wengi ka dieu nya. Bade naon? Ieu disauran ku si Mama. Aya si Mama bade nyuhunkeun bantosan. Hayang naon? Hayang diantarkeun ka tempat hajat. Nganterkeun neng atau nganterkeun Mama? Nganterkeun Mama. Teu kuna naon, siap. Kenapa seperti itu? Karena Udin atau Ujang itu mencintai Ici. Apapun yang diminta oleh Ici akan diusahakan untuk dipenuhi oleh siapa? Ujang. Karena itulah ma'ahbabta syai'an. Ketika kamu mencintai sesuatu, ada saatnya kamu menginginkan satu hal. Ketika kamu mencintai sesuatu, illa kuntalahu abdan, maka kamu pada saat itu menjadi hambanya. Rasap ka mobil jadi hamba mobil, rasap ka awewe jadi hamba awewe. Sedangkan yang namanya abdul itu, hamba itu, man la yamliku nafsah, orang yang tidak memiliki jiwa raganya. Cek sayyidna hejo, cek sayyidna nonggeng, cek sayyidna nangtung, cek sayyidna kudu panas poe. Cek sayyidna kudu macul turun. Itulah hamba. Sigala laki si Ujang bogoh ka saha tadi teh? Ka Ici, cek Ici minta pulsa, siap. Minta anterkeun, siap. Kasindir tuh bangun, ieu mah ka urang atau ka pamajikan sarua, ka pamajikan ge. Cek ka pamajikan teh, teu ngeserep pulsa. Kumaha jadi salah kita teh pengertian pisan cing atuh meuli-meulikeun pulsa. Atuh. Nap dibere belikeun. Pantar lebaran ye. Hari lebaran mah kudu make baju anyar atuh. Kayak atuh neng can boga duit. Oke diusahakeun. Kulantaran urang bogoh nya ka pamajikan, najan teu boga duit, beak dengkak usaha neangan duit jeung meulikeun baju ke saha? Ke pamajikan. Berarti ketika kita memenuhi semua keinginan yang orang yang kita cintai, maka pada saat itu kita menjadi hambanya. Isuk-isuk jelema resep kana mobil, isuk-isuk geus ngaletakan mobil. Jelema resep kana emas, isuk-isuk geus ngitungan emas. Jelema resep ka hubung dunia, resep kana ngitungan duit, isuk-isuk udang sare lain zikir syukur ka Gusti masih dibere nyawa, masih dibere ruh, masih dibere masa aktif di alam dunia, isuk-isuk geus ngitungan duit. Setiap kita mencintai satu hal, pada saat itu kita menjadi seorang hamba. Kepada siapa kita harus mencintai? Wa innama wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi abdan. Ketika kita mencintai hal yang lain, wa huwa, sedangkan Allah itu la yuhibbu, tidak suka an takuna, kamu li ghairihi abdan, menjadi hamba, menjadi penyembah orang lain. Allah itu menginginkan kita hanya menjadi hamba Allah.
Allah itu menginginkan kita hanya menjadi hambanya, tidak menjadi hamba selain Allah. Tapi pada nyatanya kita lebih sering merasa, lebih sering melakukan perintah dari orang lain, lebih sering menuruti keinginan orang lain, lebih sering mengejar hal yang kita inginkan daripada kita mengejar Allah. Betul tidak? Sering kealaman kudu di rumah atau henteu kudu tiraha ayeuna kusaha kurang balik deui kana lagu cek Allah teh wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairi amdan. Harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi amdan. Harusnya kita itu mencintai Allah, bukan mencintai hal selain Allah. Babari hese. Babari hese, hese. Kumaha carana? Farigol baka. La ilaha illallah. La mahbuba illallah. La ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. Gusti hampura salila ieu urang ngahamba lain ka Gusti, loba ngahamba ka nu sejen. Nuhun Gusti dipendakeun kana hikam, nuhun Gusti dipandakeun jeung para guru mursyid, nuhun. Salila ieu teh urang teh resep kana dunia. Ketika kita mencintai dunia maka kita ini menjadi hamba. Kudu nama urang teh jadi hambana Allah, lain jadi hamba nu sejen. Maafkan aku, maafkan kami ya Allah, karena selama ini kami membuatmu benci, karena kami mencintai, bukan mencintaimu tapi mencintai hal yang lain. Maafkan kami ya Allah. La tanfa'u ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka wa innama amaraka bihadhihi wa nahaka an hadhihi lima ya'udu alaika. Kali deui la tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka wa innama amaraka bihadhihi wa nahaka an hadhihi lima ya'udu alaika. La tanfa'u ora manfaatku ing Allah apa ta'atuka ta'ate sira. Jadi lamun ketika kerteg dina hati ingat hayang mobil, hayang pemajikan anyar, hayang kawin, ingat eta teh lamun urang resep eta urang kerja di hamba, sedangkan urang mah kudu jadi hamba saha Allah. Ingat kana lagu tadi harusnya. Tah, ingat kana lagu eta ingat nah. Ingat Allah, Allah pasti ngomong harusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan dia. Harusnya aku yang kau cinta dan bukan dia. Siapa resep ka batur kudu ge aing. Siapa resep ka mobil kudu ge resep ka aing. Sia diciptakeun ku aing, dibere rezeki ku aing, hirup di dunia aing, dibere nikmat ku aing, ari resep ka batur. Coba eta. Betapa bendunya Allah, betapa marahnya Allah. Kita diciptakan oleh siapa? Allah. Hidup di bumi siapa? Allah. Diberi rezeki oleh siapa? Mendapatkan nikmat dari siapa? Ari resep ka batur. Siga lamun contoh kita mah si Udin mere kasih ici bere mobil, bere pulsa, ditraktir, bayaran kuliahna dibayarkeun. Ari si ici nabogohna ka batur. Kira-kira si Ujang bakal resep atau bendu? Bendu kitu ge Allah ka urang. La tanfa'u ora manfaatu ing Allah apa ta'atu ka ta'at sira wala tadurulan ora mandaratu ing Allah apa maksiatu ka maksiat sira. Wa inna ma amara lan angin pastine marentah Allah ka ing sira bihadhihi kalawan ikilah iki ta'at wa naha lan nyegah Allah ka ing sira an hadhihi saking ikilah iki maksiat lima karena perkara ya mudu kang bakal balik isi ma alaika ing atase sira.
Allah memerintahkan dalam Al-Quran supaya kita bertahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka maqamam mahmuda. Allah merintahkeun tahajud unggal peuting sabab lamun jelema tahajud asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda, jelema nu sok dawam tahajud bakal menang maqamam mahmuda, bakal menang pangkat posisi anu dipuji, jabatan luhur, dunia kacukupan, bakal menang kemuliaan. Kunaon make urang can mulia, kunaon make urang teh seuseut keneh hirup, sabab urang sok ninggalkeun tahajud, teu ngalaksanakeun parentah ti Gusti Allah. La tanfa'u, tidak bermanfaat hu kepada Allah. Nah, apa ta'atuka, taatmu, ibadah yang kita lakukan itu tidak memberikan dampak manfaat sedikit pun kepada Allah. Salat urang salat lohor teu nambah kemuliaan Allah. Urang maca waqiah teu nambah kemuliaan Allah. Urang tahajud teu nambah kemuliaan Allah. Urang salat duha teu nambah kemuliaan Gusti Allah. Teu mere nampak, teu mere manfaat seketika can. Wala tadurruhu ma'siyatuka, begitu juga sebaliknya ketika kita melakukan dosa, salat subuh kaberangan, salat duha ditinggalkeun, Quran diantepkeun. Ketika kita melakukan itu, maka tidak mengurangi sedikit pun akan keagungan Allah. Taat teu nambah kana kemuliaan Allah, maksiat teu ngurangan kana keagungan Allah. Kenapa Allah memerintahkan kita untuk melakukan ibadah dan melarang kita melakukan maksiat? Wa innama amaroka bihadhihi, Allah memerintahkanmu beribadah, Allah memerintahkanmu zikir, Allah memerintahkanmu tahajud, Allah memerintahkanmu akan segala kebaikan. Wa nahaka an hadhihi, dan Allah melarang untuk melakukan maksiat, melarangmu untuk melakukan hal-hal yang tidak terpuji. Lima ya'udu alaika, karena bukan karena untuk supaya Allah makin mulia, bukan karena supaya Allah tidak mengalami penurunan kemuliaan, tapi Allah memerintahkan kita ibadah dan melarang maksiat karena ada hal yang sebetulnya itu akan kembali pada diri kita sendiri. Allah merintahkeun tahajud, kunaon make tahajud, manfaat tahajud lain ka Gusti Allah, keur urang sorangan. Contohlah, sehingga mon Ici kawin ka Ujang, Ujang jadi salaki Ici, cek Ici teh hayo atuh gawe, hayo atuh pan urang teh keur geus rumah tangga, butuh loba kebutuhan, loba kahayang, hayo atuh gawe. Cek saha teh Ici ka saha, ka Ujang kita naon gawe, ulah cicing wae, ulah cicing we, mana ngaranna mukut bobogaan, ngagedean moal da sakitu-kitu keneh, gawe mencar, ulah cicing we di imah. Kenapa memerintahkan seperti itu istri kita, istri si Ici kasih Ujang? Karena ada manfaat dan madarat yang akan kembali pada diri kita sendiri. Kenapa Ici memerintahkan supaya Ujang bekerja? Karena kalau Ujang tidak bekerja, nu lapar mah saha? Ujang lain batur. Ayo atuh agawe supaya boga duit. Geus boga duit dahar. Sabab lamun teu gawe teu boga duit. Ayo atuh gawe. Hayo gawe macul-macul atuh, ngurus lele atuh. Naon we pokona melak-melak daun sampel, melak-melak lauk, melak naon we pokona penting gawe. Kenapa Allah memerintahkan, Ici memerintahkan seperti itu? Karena manfaatnya, hasilnya tidak akan kembali kepada orang lain. Hasilnya, manfaatnya akan kembali kepada siapa? Ujang lamun boga duit, Ujang boga duit dikeun ka pamajikanna bisa dahar, nangreuk deui, geulis deui, bisa didandanan dan sebagainya. Tapi melarang untuk, kenapa Allah memerintahkan, sekarang kita ke Allah, kenapa Allah memerintahkan kita ibadah, kenapa Allah memerintahkan kita zikir? Karena manfaat zikir dan bahaya meninggalkannya itu bukan kembali kepada orang lain, tapi akan kembali kepada kita. Lamun urang zikirna loba, maka Allah bakal ngadeuketan ka urang.
Idza taqarraba abdi shibron ataqarrabu ilaihi dhira'an. Ketika hamba berupaya mendekatiku dengan melewati satu jengkal, maka aku akan dekati dia dengan satu langkah. Oh, di hadis nanti kadituna. Ketika hambaku mendekatiku dengan berjalan, ataqarrabu ilaihi harwalatan. Aku akan menjemputnya dengan lari. Itu jadi manfaat ibadah, manfaat bahaya maksiat. Kunaon make Allah marentah ibadah ngalarang maksiat, sabab manfaat jeung bahayana akan kembali kepada diri kita sendiri. La yazidu fi izzihi ikbalun man akbala alaihi wa la yankusu min izzihi idbarun man idbaru man adbaru anhu. La yazidu ora nambahi fi goi izzihi ing dalam kagagahane Allah opo ikbalu man madepe wong akbala kang madepi si man alaihi ing atase Allah walayan kusu lan orang ngurangi lan orang kurang lan orang yun kisu jan kusu yun kisu wala yun kisu lan orang ngurangi min izzihi saking gagahe Allah opo idbaruman mungkurine uang adbaro kang mungkur ieu si man anhu saking ieu Allah. Ceuk tadi disebutkeun yen urang teh kudu resep teh ka saha? Ka Allah, kudu jadi hamba teh hamba saha? Allah lain jadi hamba mah, lok lain jadi hamba mobil, lain jadi hamba nu sejena, tapi kudu jadi hamba ka Gusti Allah. Kulantaran urang jadi hamba na Allah, maka kita akan lebih memilih apa yang diperintahkan oleh Allah. Ketika kita melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah, maka itu tidak memberikan manfaat sedikit pun kepada Allah. Tapi ketika kita tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah, itu juga tidak mengurangi, itu juga tidak memberikan madarat kepada kemuliaan Allah. Mulia Allah tiba heula rek urang rek maksiat rek doraka, Allah mah tetap mulia, Allah mah tetap agung. Urang rek maksiat, urang rek doraka, urang rek ibadah, urang rek taat, urang rek salat, teu salat, Allah mah tetap mulia. Begitu juga la yazidu fi izzihi ikbalu man akbala alaihi. La yazidu tidak menambah fi izzihi pada keagungan Allah. Ikbalu man akbala alaihi menghadapnya orang yang menghadap kepada Allah. Konsentrasi na jelema, fokus na jelema anu konsentrasi ka Gusti Allah itu tidak menambah sedikit pun akan keagungan Allah. Wala yunkisu min izzihi idbaru man adbaru alaihi. Dan ketika orang tersebut berpaling, tidak melakukan perintah Allah, maka berpalingnya itu tidak mengurangi sedikit pun akan keagungan Allah. Orang rek bager Allah mulia, orang rek padegong Allah mulia. Itu Allah mah. Orang rek bager Allah tetap mulia, orang badegong Allah mah tetap mulia. Nuba kunaon make orang Allah ngalarang karena orang supaya ibadah sabab manfaat ibadah. Punten, kunaon make Allah nitah ka urang ibadah sabab manfaat ibadah bakal kembali ke diri urang. Lamun urang rajin ibadah na karasa teh deukeut jeung Gusti Allah. Maca Quran rasa deukeut jeung Gusti Allah. Tapi ketika Allah juga melarang kita melakukan maksiat. Kenapa? Karena ketika kita maksiat, madarat maksiat itu akan kembali kepada kita. Yang merasakannya itu bukan orang, tapi kita. Bukan siapa? Bukan orang, tapi kita. Ketika kita melakukan maksiat, maka kita akan jauh. Ari jauh ti Gusti Allah, rugi atau untung? Rugi, jadi untung jeung rugi. Nah, lamun urang ibadah untung naker urang, lamun urang maksiat rugi naker urang. Tidak memberi dampak sedikit pun kepada Allah. Usuluka ilallahi usuluka ilal ilmi bihi
wa illa fajalla rabbuna ayat tasila bihi syai'un aw yattasila huwa bisyai'in. Usuluka utawi tumekane sira ilallahi maring Allah, iku usuluka tumekane sira ilal ilmi maring ilmu bihi kalawan Allah. Wa illa lan lamun ta ora usuluka ilal ilmi bihi fajalla maka agung sapa rabbuna pangeran kita ayat tasila ingin tanemu bihi kalawan rob apa syai'un perkara sawiji ayat tasila atawa narima nemu Allah wa tegese Allah bisyai'in kalawan sawiji-wiji. Makrifat itu ada 4. Ada ma'rifatul asma 1, ada ma'rifatus sifat 2, ada ma'rifatul af'al 3, ada ma'rifatul zat. Ma'rifat itu ada berapa? 1 ma'rifatul asma, 2 ma'rifatus sifat, 3 ma'rifatul af'al, 4 ma'rifatul zat. Ada 4 orang laki-laki menanyakan 1 orang perempuan. Nanya kajelema beda-beda. Kita bertanya kepada 4 orang yang berbeda. Ceuk urang teh, Din, ari maneh nyaho Ici? Bejana di nagrog aya awewe geuli, aya awewe nu ngaranna Ici, maneh nyaho? Nyaho. Jelema nyaho? Henteu. Apal ngaranna hungkul? Cenah mah di nagrog aya awewe ngaranna Ici. Itu namanya ma'rifatul asma. Tahu nama. Kita bertanya lagi kepada orang kedua, Jang, bejana di nagrog aya awewe geulis ngaranna Ici, bener teu? Bener. Sangaranna Ici kana ngaranna nyaho. Nu kumaha Ici teh? Teuing nya sainget aing mah nu kaingetkeun ku aing mah lain naonna senyumna. Senyumna teh manis ditempok. Lamun teh manaon ngaranna minum kopi teu make gula, nempo senyumna geus eta keras amis. Bakating ku amisna senyumna saha? Ici. Berarti nyaho kana sifat Ici. Yen senyumna Ici teh amis. Enak untuk dipandang. Itu namanya ma'rifatus sifat. Kita bertanya lagi pada orang keempat. Khalid, Lid, Ulan, bejana di nagrog aya awewe ngaranna Ici, bener tuh? Bener. Nyaho, jelmana nyaho, ngaranna saha? Ici. Sifatna kumaha? Senyumna indah. Sampai senyumnya itu mengalihkan duniaku. Cek Khalid ya. Terus kumaha deui? Gawena eta mah si Ici mah gawena teh tukang warung, sok nyeunan kopi, ngajualan kopi. Kumaha kopina? Kopina elam pisan. Lamun diinum ti magrib karasa keneh sampai ka subuh. Bakating ku ngeunah-ngeunahna kopi meunang nyieun Ici. Oh aya gambaran nih. Oh, Ujang, Asep, Udin, Agus. Barang nanya kita ka nu kaopat, Gus. Ulan, ya naon itu bejana di nagrog aya awewe geulis ngaranna Ici, bener teu? Bener. Saha ngaranna? Ici. Nah, nyaho kana ngaranna, nyaho kana senyumna, nyaho kana kopi meunang nyieuna, eta disebut nama ma'rifatul af'al. Bertanya pada orang keempat, Gus, naon? Mane nyaho ka jelema nu ngaranna Ici? Nyaho. Awewe lalaki awewe atuh situ teh, manya ngaranna lalaki Ici. Sangaranna Ici, kumaha sifatna senyumnya indah, Bro. Naon gawena? Tukang kopi. Ngeunah atuh kopina? Ngeunah. Terus ning maneh nyaho kitu? Pan eta teh urut pamajikan aing. Langi pan eta teh urut pamajikan
Kira-kira pengetahuan Agus terhadap Ici lebih dalam siapa? Lebih dalam siapa pengetahuan tentang Ici antara 4 orang ini? Ujang, Asep, Udin atau Agus? Agus. Apa sih Agus mah? Lainnya hokana ngarana wungkul, lainnya hokana sifatna wungkul, lainnya hokana ngarana, lainnya hokana senyumna, lainnya hokana kopina, tapi nyaho jeung zatna. Senyumna ti ujung saluhur, ti luhur saujung rambut, ti handap saujung dampal, apal kabeh di belah mana aya karangna, di belah mana aya korengna, di belah mana apaleun. Itulah namanya ma'rifatul dar. Usuluka ilallahi, mana leungit, usuluka ilallahi, usuluka ilal ilmi bihi. Usuluka sampainya kamu ilallahi kepada Allah itu adalah ditandai dengan usuluka ilal ilmi bihi, ditandai dengan sampainya kamu kepada ilmunya Allah. Ketika kita mendapatkan ilmu pengetahuan tentang Allah, itu sudah menjadi tanda bahwa kita akan sampai kepada Allah. Ulangi, ketika kita sudah mendapatkan pengetahuan tentang Allah, itu menjadi tanda bahwa kita akan apa? Sampai kepada Allah. Bakal usul ka Gusti Allah, bakal nepi ka Gusti Allah. Kapan waktunya? Terserah Allah menjemput kapan. Iraha kumaha Allah, di mana kumaha Allah. Itu bukan milik kita. Itu hak prerogatif Allah. Kita hanya berusaha, kita hanya belajar untuk mendekati Allah. Kapan Allah akan menghampiri kita? Mangga kumaha Gusti. Wa illa fajalla rabbuna ayat tasila bihi syai'un. Kalau dengan wa illa wusuluka kita wa illa wusuluka ilallahi wusuluka ilal ilmi bihi. Andai kata sampainya kita kepada ilmunya Allah itu tidak menjadi tanda bahwa kita akan sampai kepada Allah, fajalla rabbuna, maka mulialah Tuhan kita, ayatasila bihi syai'un, dihinggapi satu hal, ayatasila bi syai'in, atau menghinggapi satu hal yang lain. Kalau pengetahuan kita, ulangi mahaya teh leungit deui. Cek tadi tandana yen urang bakal nepi ka Gusti Allah teh urang nepi kana ilmuna Allah, urang nepi kana ilmuna Allah tak jadi tanda yen urang teh bakal nepi ka Gusti Allah. Lamun nepi kana ilmu teu ngajadi ciri bakal nepi ka Gusti Allah jalla rabbuna, maka Allah itu maha mulia untuk dihinggapi, untuk dihinggapi oleh satu hal atau menghinggapi hal yang lain. Teu kaharti euy. Gitu we lah, teu kaharti. Qurbuka minhu antakuna musyahidan liqurbihi wa illa famin aina anta wa wujudu qurbihi. Qurbuka utawi parke sira minhu saking Allah iku antakuna yen taono sira iku musyahidan kang nyakseni liqurbihi kadue parke Allah. Wa illa lan lamun ta ora ieu qurbuka musyahidan liqurbihi famin aina, maka iku tetep saking endi anta utawi sira wa wujudu qurbihi lan tinemu parake Allah. Urang rada flashback ti handap cahaya ti Gusti Allah teh aya anu nyampe dina zahirna qalbu, aya nu asup kana zahirna qalbu. Anwarun udina laha bil wusuli wa anwarun udina laha biduhuli. Kapan cahaya itu sampai?
rubbama warodat alaikal anwar, seringkali cahaya dari Allah itu sudah datang, seringkali Allah itu mendekati kita, tapi ternyata dalam hati kita itu ada apa? Ada akwan, ada apa? Akwan, ada makhluk, ayah ici, ayah mobil, ayah sawah, ayah emas, ayah kapal, ayah HP, ayah karpet, ayah nu selain Allah. Kulantaran ayah nu selain Allah, maka cahaya itu pergi kembali dari tempat dia datang. Kulantaran kumaha carana supaya cahaya eta cicing dina jero hate, maka farigol baka minal agyar tamlauhu bil ma'arifi wal asrar. Kula supaya cahaya nu datang teh asup, maka si kolbu kudu dikumahakeun, dikosongkeun. Aya carita tentang sahat yang ngaranna teh Imam Dzulkifli. Imam Dzulkifli memiliki seorang murid. Imam Dzulkifli memiliki seorang murid. Muridna Imam Dzulkifli, salah seorang muridna, ku guruna teh dibere jubah hirqoh. Jang tah ieu jeung ujang pake hirqoh, ieu teh jubah nu urut dipake ku mama. Ini adalah jubah yang pernah saya kenakan untuk beribadah kepada Allah. Nama ku bapa dipasikeun ka ujang, dibikeun ka muridna. Tapi eta si murid boga kareteg dina hatena, nempo dina sirana Imam Dzulkifli ga aya peci anu alus. Atuh boga guru teh ulah kagok tu mere teh ulah mere gami sungkul, cing atuh sakalian jeung naonna, jeung pecina. Geus dibere jubah, malah minta jeung naonna deui. Ngan dikareteg dina jero hate, sudah diberi hati malah minta jantung, tak gitu. Begitu. Da Imam Dzulkifli da arif billah kanyahoan kareteg eta teh. Maneh mah malah kudu nama begitu dibere jubah teh geus nu dihayangkeun teh Gusti Allah weh, malah geus dibere jubah teh malah hayang naon? Peci. Akhirnya si jubah yang telah diberikan dan peci yang sedang dikenakan oleh Imam Dzulkifli kepada muridnya, yang dikenakan oleh Imam Dzulkifli dilempar, dibelum, dialungkeun kana seuneu. Maneh mah dibere jubah teh supaya nepi ka Gusti, malah geus dibere jubah teh malah hayang naon? Hayang peci. Cing atuh ka Gusti unggul. Nah, itulah. Ayeuna kurbuka dekatnya kamu, kedekatan kita minhu dari Allah, antakuna musyahidan liqurbihi. Kita dekat kepada Allah itu ketika kita menyaksikan dekatnya Allah. Katempo, karasa, kaame, karaba. Kula waka ka Gusti atuh. Kita disebut dekat dengan kekasih itu ketika kita bisa bertatap muka. Cik DJ ka Udin, ari kieu we. Cik. Oi, Cik. Apa? Kamu manis deh. Iyalah, kan aku kan perempuan. Kamu cantik, iya saya perempuan. Juga ganteng kok. Saat dekat itu, kita dekat dengan Allah itu ketika kita bisa menyaksikan kedekatan Allah. Deketna Udin ka Icih, eta teh kasih Icih jeung si Udina pahareup ngarasa teu jauh. Bukan. Lain kita lain muroda. Dekatnya Icih dengan Udin itu adalah ketika Icih merasakan kedekatan Allah dimanapun, kapanpun, dan saat apapun. Teu kudu patempo kieu karasa we. Ingat ka Icih, aing teh boga kabogoh, cek Icih. Saya punya pacar, saya punya kekasih Udin. Keur naonnya ari si Udin ayeuna? Ketika Icih ingat kepada Allah, Icih ingat kepada Udin, pada saat itulah Icih merasa dekat kepada Udin. Kitu oge urang kurbuka minhu, dekatnya kita dari Allah, antakuna musyahidan liqurbihi, ketika kita merasa dekat
ketika kita menyaksikan akan dekatnya Allah Gusti, indah pisan eta langit. Moal aya langit anu indah lamun eueuh Gusti, nempo langit tapi hatena inget ka saha? Allah. Wa illa kalau tidak seperti itu, famin aina anta. Dari mana sih kamu? Wa wujudu qurbihi, dan adanya dekatnya kamu. Kalau kamu tidak bisa merasakan dekatnya Allah ketika menyaksikan makhluknya Allah, tanda-tanda kekuasaannya Allah, maka kamu itu kemana aja? Kurang nama gitu. Al-haqaiqu wallahu a'lam bishawab. Shalawat. Allahumma li ala nabiyil hashimiyyi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimiyyi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma salli ala nabiyil hashimiyyi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Untuk ba'da zuhur Kang Padli tidak bisa ngaji, jadi kemarin itu miskomunikasi. Kan malamnya sudah diumumkan bahwa libur dari pagi sampai asar, tapi ternyata Kang Padli ngaji setelah Jumat. Setelah Jumat karena di hari ini setelah zuhur beliau ada kegiatan yang tidak bisa ditinggalkan, maka lain modoan ngaji ayeuna di bedol kamari, jadi libur beres. Lain libur mudahna habis zuhur istirahat dulu, disambung pada asar. Terima kasih. Akbar. Aduh, tempel kayaknya.